Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qawlin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayat sadaqallahu wa a'lam. Ibu bapak hadirin jamaah kuliah subuh kusin kuring TV hormat, alhamdulillah puji kali syukur orang sanggakeun kana Allah Subhanahu wa taala. Sholawat kali salam dia salamina dicurahin pakeun ka panutan alam kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana alhamdulillah dina dinten ka-18 dinten Kamis orang sadayana tiasa dari pantapan Allah dina dalaga neraskeun hanca pangaosan kuliah subuh. Mudah-mudahan hari demi hari anu tos kalalui kalewati urang sadayana dikawin kaping hiji dugi ka ayeuna kaping 18 dina raraga nyampurnakeun ibadah saum urang alangkungan tolab ilmu sing janten hiji amal anu tiasa ngandeur ngajajakeun ka urang sadayana tiasana kenging rahmat ridho maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah kanggo materi kajian dinten ayeuna bade nyanak judul korelasi ataupun hubungan naon hubunganna antara Ramadan, Al-Qur'an dan Lailatul Qadar. Jadi ieu teh sangat erat hubungan tilu nu name Ramadan, Al-Qur'an sareng Lailatul Qadar. Aya sambungan nu tilu ieu teh. Di mana sambunganana lungsurna Al-Qur'an teh nyaeta dina sasi Ramadan dina wengian Lailatul Qadar. Nyambung nu tilu, berbicara tentang Ramadan, berbicara tentang Al-Qur'an, berbicara tentang Lailatul Qadar, erat hubunganana sadayana nu tilu eta. Al-Qur'an teh sakumaha kauningna ku urang lungsurna teh dina wengian Lailatul Qadar sapertoskeun dina surat Al-Baqarah 185. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an. Naon terusna? Hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan al-ayat kaditu. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an fihil Qur'anu hudan lin-nas. Lungsurna Al-Qur'an teh dina sasi Ramadan. Aya deui ayat dina Al-Qadar diuningakeun inna anzalnahu fi lailatul qadar. Karena hubungan teh sangat erat Ramadan, Al-Qur'an sareng Lailatul Qadar. Manawi bu istimewana Al-Qur'an kaistimewaan Al-Qur'an terkait sareng opat anu istimewa.
istimewana Al-Quran terkait dengan opat nu istimewa. Mana diantarisna opat nu istimewa berkaitan sareng Al-Quran. Satu, waktu lungsurna Al-Quran istimewa nyaeta sasi Ramadan. Jadi opat hal anu berkaitan sareng Ramadan anu berkaitan sareng Al-Quran anu sangat istimewa. Pertama tentang waktu. Waktu lungsurna Al-Quran teu dina bulan Muharram, teu dina bulan Rabiul Awal, tapi syahrul Ramadan. Sedangkan ibu tos terangkan upami bulan Ramadan teh bulan anu paling istimewa di seantero 12 bulan. Dipilih ku Allah 1 bulan untuk turunnya Al-Quran itu di bulan yang istimewa, bulan Ramadan. Keistimewaan Al-Quran berhubungan sareng opat nu istimewa. Satu berhubungan dengan waktu. Nyata waktosna dina sasi Ramadan. Taktos ibu bakal bertanya-tanya kenapa Allah tidak menurunkan Al-Quran di bulan Muharram? Kenapa Allah tidak menurunkan Al-Quran di bulan Rajab? Kenapa Allah tidak menurunkan Al-Quran di bulan Rabiul Awal? Karena Allah memilih waktu yang sangat istimewa, yaitu di bulan Ramadan. Dengan keistimewaan Ramadan yang disebutkan tadi. Atak nomor kahiji poinna anu berhubungan anu istimewa anu berhubungan sareng Al-Quran adalah waktu. Nu kadua anu berhubungan sareng kaistimewaan pangna Al-Quran istimewa kajabiti berhubungan sareng waktu nu istimewa. Nu nomor kadua berhubungan dengan naon cipu? Nomor hiji berhubungan sareng waktu. Nomor kedua berhubungan sareng Rasul Nabi Muhammad. Apakah Nabi Muhammad istimewa? Istimewa. Kenapa Al-Quran tidak diturunkan kepada Nabi Daud? Kenapa Al-Quran tidak diturunkan kepada Nabi Ibrahim? Kenapa juga tidak diturunkan kepada Nabi Isa? Karena Allah memilih orang yang sangat istimewa. Hiji dalam segi waktu istimewa bulan Ramadan. Dua, dalam segi manusia yang dititipi, yang diamanahi oleh Allah manusia yang istimewa. Seistimewa apa sih Nabi Muhammad? Tos uning ngasain aja tiap raja, tiap mulut uningakeun kumaha keistimewaan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun basyarun laisa kal basyari. Hartosan yang sakit Amador Bais Muhammad anjeun manusia benten tinu biasa. Muhammad anjeun manusia ka Allah banget syukuran. Pami diibaratkeun syukur anu ngaibaratkeun Kanjeng Nabi saking istimewana ibarat mutiara, ibarat permata, ibarat intan. Itu teh menunjukkan bahwa Rasul manusia yang istimewa. Coba ibu lamun diibaratkan, ibu ibaratna aya nu ibaratkeun ibu eta mah intan Ciseureuk. Eta mah mutiara Ciseureuk gitu. Eta mah permatana di Ciseureuk gitu. Seolah-olah menunjukkan bahwa orang itu sangat istimewa. Malayan gitu ka ibu mengibaratkan permata, tapi Rasul begitu banyak mengibaratkan Kanjeng Nabi Muhammadun kalulu. Aya celulu? Ya, celutan. Fishing. Lu celuru upami lu teh hartos teh mutiara. Muhammadun kalulu. Ngabar itu seperti mutiara. Insyaallah mudah-mudahan celuru sing janten mutiara. Mutiara gampang aja. Promotan sengaja ngamribanya subhanallah. Jantan Nabi Muhammad itu istimewa. Makanya Allah memilih orang yang sangat istimewa untuk
gelarnya Kanjeng Nabi Sayyidul Makhlukot. Apa itu Sayyidul Makhlukot? Pimpinan para makhluk, langit, bumi, cai, tatangkalan, apapun yang anu aya di bumi, makhluk nu aya di bumi dipimpin ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata teu aneh Pak, ketika Kanjeng Nabi lahir, bunga-bunga merekah, burung-burung bernyanyi, rohatil ajyar tashdu bil layalil maulidi. Subhanallah. Burung meniriang dan bernyanyi ketika Nabi Rasul Muhammad dilahirkan. Itu menunjukkan bahwa Rasul bukan manusia biasa, tapi manusia yang sangat istimewa. Begitupun ketika wafat Rasul, alam berduka sadayana. Tutungkulan tatangkalan tarunduk. Alam sebegitu menunjukkan duka, angker. Itu menunjukkan bahwa Rasul benar-benar seorang pemimpin bagi seluruh makhluk nu aya di bumi. Maka gelarna Sayyidul Makhluk. Aya Sayyidul Anbiya. Apa itu Sayyidul Anbiya? Pemimpin para nabi. Maka ketika Rasul Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai di Masjid Al-Aqsa, didinya para nabi sadayana ngantosan posisi Rasul sangkan kapayun imaman. Tikawit zaman Nabi Adam dugikan Nabi Isa hadir didinya mempersilahkan ka Kanjeng Nabi supados ngimaman salat kaparaan dia. Itu menunjukkan bahwa Nabi Muhammad sebagai Sayyidul Anbiya. Ya didinya aya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bapana para nabi. Ayah Abdul Bashar, bapak manusia ayah Nabi Adam. Tapi kenapa sok barisan para nabi ngejajar dirinya teu aya nu kersa kapayun imaman sadrajat muncul hadir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu menunjukkan keistimewaan yang luar biasa. Ayat gelar Kanjeng Nabi Sayyidul Mursalin. Apa itu Sayyidul Mursalin? Pemimpin para rasul. Di atas Nabi ada rasul. Luar biasa. Udah disebut Sayyidul Makhlukot, udah disebut Sayyidul Anbiya, udah disebut Sayyidul Mursalin. Batak Al-Quran erat kaitannya sama manusia pilihan buktasna Rasulullah SAW. Maka bina hadis qudsi kan Allah ngadau laulaka lama khalaqul afaq. Pamidaya Kanjeng Nabi malah langit yang bumi malah diciptakan Allah. Maka para nabi sate acan gelar Rasul Muhammad hadir. Nabi Adam udah tahu akan hadirnya Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim atau diuningan kepada Rasulullah kurun abad kelahiran Rasul jauh. Tapi di Nabi Adam demikian Nabi Muhammad Nabi akhir zaman kan melalui 25 nabi anu wajib diketahui kurang Adam, Idris, Nuh, Soleh, Ibrahim sampai Nabi Isa. Tapi Nabi Adam udah tahu bahwa akan ada Nabi akhir zaman Nabi Muhammad dikasih tahu. Ini pasti antara dengan malaikat. Atau mahar Nabi Adam menikahi Siti Hawa dengan sulawat. Luar biasa. Lebih mahal daripada emas, daripada intan permata sholawat. Ibu kan sama di mas kawinan sholawat. Narek. Ibu tante mas kawinan Siti Hawa di Nabi Adam itu sholawat. Ente emas. Kenapa ente emas? Dari surga mas ada yang lagi emas. Kan kawinan Nabi Adam sama Siti Hawa dari mana? Di surga, sedangkan di surga mah bumi-bumi nanti lapisan terbuat dari dari emas. Aneh di surga mah naon terbuat emas teh mata anu anehna naon di anu mahar Nabi Adam ka Siti Hawa sholawat. Dalam dimaharan ku emas naon
oge di surga mah tina emas, cangkirna tina emas. Tapi cobi ayeuna kawihanana kan urang di dunia, hayang ku emas nah teh. Leres lu? Buka bungan putra. Cenah bade nurutan Siti Hawa sok we cenah ujang mah aku sholawat pas kawin. Meni molong telepon ka saha? Moal jadi Allah subhanahu. Bahkan jadi wasilah asma Nabi itu sekedar asmanya aja bu. Namina jantan wasilah disebat-sebat ku Nabi Adam. Saat Nabi Adam tidak mau dosa, diusir ku Allah di mana di surga ke dunia. Sujud ke Nabi Adam 100 tahun di luhur batu. Cengkat-cengkat Nabi Adam. Cengkat-cengkatnya sabada ningali kalimah di aras, di langit, terus di atas. Ayat seratan anu didinya bergandeng asma Nabi Muhammad sareng asma Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaget Nabi Adam. Padahal di dunia kan baru ada Nabi Adam. Namanya Nabi Adam. Tapi nah dengan asma Allah aya bersanding asma Muhammad. Naros kan? Nabi Adam ka Allah sah. Aya asma Muhammad. Bukankah di dunia hanya aku, baru aku? Akan diwalar itu teh sauk Allah anak cucumu anu bakal gelar di akhir zaman sebagai nabi penutup khotamina ini. Nabi Adam yang pasti orang istimewa demi bersanding asmana salam Allah pasti seorang orang biasa. Teu acan dilahirkeun tapi tos naon? Atos disebat-sebat ke Allah. Maka tawasul kan Nabi Adam. Tawasul ke Allah. Ngalantungan asma mulyana Nabi Muhammad. Itulah istimewanya Nabi Muhammad. Teu acan bubrad, teu acan lahir kuruna beberapa abad tahun, tapi tos terkenal namina di para nabi terdahulu. Itu menunjukkan keistimewaan. Ari urang upami terkenal di lembur tos lahir atau bisa teu acan lahir. Tos lahir. Urang mah bubrag lahir di pasihan nami nemewe terang urang Ciseureuh yen orok eta teh namina pulan gitu. Tapi kan Nabi mah teu acan dilahirkeun subhanallah udah pada tahu. Sabab nur cahaya kanjeng Nabi teh diciptakan paling awal. Paling awal. Itu istimewanya. Ayat dari keistimewaan masuk banyak yang berbicara tentang keistimewaan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tadi teh ibarat tiara kanjeng Nabi. Dina segi akhlak, dina segi ibadah luar biasa. Padahal Nabi Muhammad teh sami manusia Muhammadun basyarun. Muhammad anjeun manusia sapertos ibu tua ngaleukeut kulem. Kagungan istri, kagungan putra sama, tapi laisa kal basyar, bukan seperti manusia biasa. Contoh, bukan seperti manusia biasa itu kanjeng Nabi makan upami kulem, guling gak sahan, teu nyaman kulemna upami masih tersisa dinar atanapi dirham dina naonna, dina jubahna. Ini memastikan aya artos teu acan dikaluarkeun, teu acan disedekahkeun, guling gak sahan kulemna teu nyaman, teu tibra. Sabalikna ti urang-urang mah guling gak sahan teh lamun teu boga duit. Bu, itu bedanya kan sama kita. Rasul mah Gusti gugah, bade kulem gugah kana aya nu teu acan dikaluarkeun. Masih kene aya dinar dirham dina jubahna. Karena kebiasaan Rasul sedekah itu luar biasa. Beda aja urang mah teh daek sare teh mah eueuhan. Susah. Bu, itu dijajar undangna orang sareng Rasul. 2. Rasul mah dugi ka babarahan sampeana tina akibat salat wae wengi. Dugi ka saur Siti Aisyah teh ya Rasulullah, sanes salira teh atas dicalonkeun ahli surga.
dina ridho Allah atos atuh teh kenging natepan wae dugi ka babaruhan eta sampeyan. Saur Kanjeng Nabi asana teu hoyong anjeun kagolongkeun jalmi anu syukur, masih dalam keadaan beribadah padahal posisi udah dimaksum, posisi udah kenging jaminan ti Allah. Beda jeung urang mah babaruhan lain ladang salat. Abi ladang naon? Bu, kurang mati nangala dunia terkadang wih ngarame tanu kabareun jarang kan duit tina ladangna saha itu. Itulah Muhammadun Basyarun laisa kal basyar. Istimewa matak dipaparinkeun Al-Qur'an oge dititipkeun ka manusia yang sangat istimewa. Nu katilu hubungan istimewa hubungan Al-Qur'an dengan keistimewaan nomor katilu nyaeta dititipkeun ka makhluk anu sangat istimewa nu janten pelantarana putosna malaikat. Saha dititipan janten wasilah? Malaikat Jibril. Banyak malaikat, Allah nyiptakeun malaikat lebih banyak daripada Allah nyiptakeun manusia. Penduduk langit lebih banyak daripada penduduk bumi. Tapi Allah nitipkeun Al-Qur'an kanggo wasilah didugikeun ka Kanjeng Nabi melalui seorang malaikat yang luar biasa yaitu malaikat Jibril. Disebabna malaikat Jibril teh Ruhul Amin. Naon ari Ruhul Amin? Hartosna teh nyaeta pemimpinna para malaikat. Malaikat Jibril disebut Ruhul Amin. Tapi dina surat Al-Qadar ayat-ayat tanazzalul malaikat. Tanazzalul malaikat waruh. Apa itu waruh? Tanazzalul malaikat dina bengian Lailatul Qadar teh lungsur para malaikat waruh dan malaikat teruh. Sa malaikat teruh? Malaikat Jibril. Bapak, ketika Nabi Muhammad wafat, selesailah tugas malaikat Jibril menyampaikan wahyu. Malaikat Jibril tara lungsur ka bumi. Kusabab tugasna tos habis. Tos Nabi Muhammadna atos wafat. Tapi dalam kurun 1 tahun sekali malaikat Jibril sok lungsur sanaos Nabi Muhammad tos wafat nyaeta dina wengian Lailatul Qadar. Tadi ayatnya. Nuju Rasul jumenang 23 tahun malaikat Jibril masih sok lungsur ka dunia. Nyaeta tugasna naon? Maparin wahyu ka Kanjeng Nabi Muhammad melalui Al-Qur'an. Istimewa malaikat Jibril saat dipaparin tugas ku Allah nyandak Al-Qur'an, maparinkeun Al-Qur'an ka Kanjeng Nabi, seketika malaikat Jibril naik pangkat jadi pamimpinna para malaikat. Dayana malaikat dipimpin ku malaikat Jibril. Atak subhanallah, luar biasa malaikat Jibril. Pemidina riwayat Musanes jam-jam malaikat Jibril sakali muka saya dugi kana masrik dugi ka maghrib saking istimewa luar biasa. Bahkan kantos dina sapari riwayat malaikat Jibril naros ka Allah, apakah engkau menciptakan makhluk yang lebih baik daripada aku? Dina pada sangat indah penciptaan malaikat Jibril. Subhanallah beda. Maka saking merasa takjubnya malaikat dengan penciptaan Allah yang sangat luar biasa bersujud ke Allah. Tapi ternyata sujudnya malaikat Jibril lebih dihargai keneh ku Allah selama puluhan ribuan tahun
sujudna manusia sok sanaos dengan keadaan banyak lupa. Kenapa? Karena ari malaikat Jibril sujudna dengan ribuan tahun itu mah tidak berdasar perintah Allah. Ari manusia mah sok sanaos sujudna mengukur 2 rakaat, tapi itu berdasarkan perintah Allah. Sareng ari malaikat patut kudu ngelehkeun bisikan setan, terkedah ngelehkeun bisikan hawa nafsu, sabab malaikat dari pasihan nafsu. Tapi manusia laksana salat mengukur 2 rakaat eta teh menang perang ngelehkeun hawa nafsu jeung ngelehkeun bisikan setan. Maka sangat disukai ku Allah salatna umat Nabi Muhammad sanaos 2 rakaat daripada salat malaikat dengan ribuan rakaat. Karena memang ari malaikat mah teu kedah ngelehkeunana unda fitrahna sapertos kitu. Tugasna mengukur sekedar ibadah, berzikir kepada Allah. Teu aya nafsu, apa terasa ibadah malaikat. Teu kuping aya malaikat maksiat teu aya. Korupsi aya teu aya. Beda sareng manusia. Tah di antarana eta istimewana malaikat Jibril. 3 opat Al-Quran berhubungan sareng hal anu istimewa. Nomor kaopat adalah sebagai bentuk mukjizat. Jadi 4 keistimewaan berhubungan sareng Al-Quran teh. Hiji berhubungan dengan waktuna sangat istimewa Ramadan. 2 berhubungan sareng Rasulna anu istimewa nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad. 3 berhubungan sareng malaikat paling utama pemimpin para malaikat utusna malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril itu sebagai pelantara ya Bu ya. Pelantara ti Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi upami panginten upami misalkan ayeuna mah sapertoskeun kurir kitu nya. Kurir ngadugikeun wahyu gitu. Sok aya ibu apa paket teh ibu sok aya. Sok aya nyana paket ngadugikeun paket ka malaikat Jibril teh nyana wahyu ti Gusti Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nomor kaopat istimewana Al-Quran teh berhubungan sareng mukjizat. Banyak mukjizat Nabi Muhammad Bu. Rasul biasa keluar cai tina permintaan ketika sahabat dalam kehausan. Rasul biasa membelah bulan, itu bagian dari mukjizat-mukjizat Nabi Muhammad. Tapi ada yang lebih utama, ada yang lebih istimewa dari sekian banyak Allah memberikan mukjizat kepada Nabi Muhammad. Yang paling istimewa adalah mukjizatnya Al-Quran. Oke, Al-Quran sebagai bentuk mukjizat anu istilahnya berlaku untuk semuanya. Benten sareng mukjizat-mukjizat nu sanes. Contoh Nabi Musa punya mukjizat tongkat bisa membelah laut. Tongkat bisa menjadi ular. Hanya sebatas kalau mukjizat itu dipegang oleh Nabi Musa. Belum tentu si tongkat itu bisa membelah lautan kalau dipegang oleh Nabi Daud, apalagi kalau dipegang oleh umat Nabi Musa. Tapi Al-Quran temu ukur dipegang ku Rasulullah SAW, dipegang ku umat. Nah oke, Al-Quran bisa memberikan keajaiban. Hartos itu. Itu luar biasa istimewa Al-Quran. Nabi-nabi nusanes banyak tuh dengan mukjizatnya. Tapi yang paling istimewa adalah mukjizat Nabi yang bentuknya Al-Quran. Seueur keistimewaan Al-Quran berhubungan sama pahala. Benten deui kan lamun eta tongkat Nabi Musa nya anu sakti anu jantan mukjizat Nabi Musa. Belum tentu dipegang eta tongkat bisa bernilai pahala, belum tentu. Tapi ketika Al-Quran yang jadi mukjizat Nabi Muhammad SAW dibaca, ditadaburi, terus jelas akan bernilai pahala, ganjaran anu sangat luar biasa. Itulah kenapa istimewanya Al-Quran. Seperti ibu berhubungan sama Al-Quran. Istimewa teh hiji waktu dua Rasul 3 malaikat 4 mata kadep
mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad SAW anu sangat utami Al-Qur'an kudu selalu senantiasa urang sadayana dianggo Al-Qur'an teh. Ulah sekedar pajangan da unggul dianggo mas kawin mahar disimpan dina lemari. Lupa pake bobogan cucu. Dugi ka marolong. Tapi diusahakeun eta Al-Qur'an teh kudu janten naon janten kudu selalu senantiasa urang berinteraksi tiap hari dengan Al-Qur'an. Maka tadi dina Al-Baqarah hiji 85 fungsi Al-Qur'an teh aya 3. Hiji cenah Bu? 3 dina surat ayat 185 bunyi ayatna naon? Naon? Syahrul Ramadan allati unzila fihil Qur'an. Nomor kahiji hudal linnas, itu fungsi Al-Qur'an, kegunaan Al-Qur'an, petunjuk. Bagi ibu meser kulkas, meser TV, meser radio, nu gaduh toko sok masihan buku petunjuk. Osok Bu? Osok dibaca. Dibaca di dinya teh aya tata carana. Nyolongkeunna kana naon? Teu sagawaja. Sakur aya nyolong mah dicolongkeun ka rumah. Moal aya aturanana. Begitupun upami urang hirup teh Allah teh ngagelarkeun urang ka alam dunia dipasihan ku Allah teh tah buku petunjukna. Naon Bu? Al-Qur'an eta teh pedoman hirup urang. Matakan kedah tiasa ngantos. Da ibu ge mun dipasihan ku toko elektronik buku petunjuk Cina jeung Inggris sungkul ka atos mah. Begitupun urang dipasihan ku Allah teh tah ieu Al-Qur'an buku petunjuk kieu ngalah teh ka langsung ngalah teh ka sasar di dunia dipasihan buku petunjuk na Allah. Al-Qur'an sok angeus. Cek ibu teh ngaos saya ngumpulnya jika tadi aja ngagugul bahasa Inggris. Atuh berarti kumaha cari solusina da ibu teh hirup berakal milarian terjemahna seueur di toko-toko anu bahasa Sunda ayeuna mah cobian ngaos teh upami saruku ngaos qiraah ditingali hartosna nu diaos saruku tadi teh ngarah ibu terang petunjuk hirup. Leres ibu? Leres. Matak naon atuh urang ayeuna meureun atog-atogan hirup teh da teu pati baca kana petunjuk ti Allah. Bu. Altos teh. Insyaallah. Bade ayeuna mah petunjuk teh dibaca. Insyaallah. Kagungan tafsir Al-Qur'an bumi. Manjajan teh. Matakan kedah rajin sumping kapana osa. Matak naon di dieu teh ibu tiap kajian dinten Jumaah teh Bapak aya waktosna tafsir Al-Qur'an ngaja disayogikeun teh ngarah ibu tiasa maca petunjuk. Kan ku ajengan jajang di dieu teh diuningan geus saayat teu bisa aya ceuk yang nah gumujang disebat ajengan jajang. Saayat demi saayat ditafsirkeun Al-Qur'an eta teh ngarah urang kalau urang biasa kagungan petunjuk hirup komplit seueur dina Al-Qur'an mah Bu pedoman hirup urang teh sadayana aya di dinya. Mayunan caroge kudu kumaha istri caroge mayunan bojo kumaha dina aturan muka waris kumaha di mana urang hoyong magfirah Allah kumaha jalan tobat ngarah urang salamet di akhirat kumaha hoyong beunghar di dunia kumaha sukses dunia akhirat kudu kumaha aya komplit dina Al-Qur'an. Ngan sayangna urang mah ongko apal Al-Qur'an teh petunjuk tapi teu patos naon teu patos hoyong mendalami sejauh mana makna Al-Qur'an.
upami kakuasai Bu Al-Quran teh jika orang menguasai remote TV. Ari remote TV masuk terkadang bari beureum oge. Katakan nomor 2 atau nomor 3 bari beureum. Karena emang udah kakuasai apal ya nomor 2 itu dipencet SCTV. Terus Bu. Sosanaos bari malabeung oge apa nu dipencet nomor 4 TV One. Terus Bu. Teu kudu ningali sama posisina udah tahu di mana nomor 4, nomor 2, nomor 3, RCTV, RCTI, TV One. Namanya Bu? Indosiar udah tahu karena memang itu remote terus jadi cocolan. Udah jadi kebiasaan, udah jadi hal anu biasa di bumi. Makanya kakuasai channel-channel TV. Begitupun orang upami karena Al-Quran, upami orang terus kakuasai atau setelah digauli ku orang Al-Quran, tidak menutup kemungkinan orang bakal menguasai kandungan isi Al-Quran. Terus kenapa Al-Quran sampai keasing di urang? Sabab urang begitu banyak berinteraksi dengan Al-Quran, hanya ala kadarnya saja. Terkadang mau menuju sedih, menuju bingung, menuju susah, menuju ayah masalah. Namanya sholat rajin, Al-Quran dibaca. Mata keluargasnya selesai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nanti kiat di pasihan kajembaran, di pasihan seueur harta, di pasihan kasuksesan, ku sabab sok seueur mohokeun kana ibadah. Itu teh kelas Sayyidina Umar, komo meureun saha? Urang. Mata tuh kudu selalu senantiasa urang seueur ngagulung Al-Quran teh nara posisina urang tiasa menguasai kandungan anu aya dina kandungan makna anu aya dina Al-Quran. Paminu kagungan tafsir masuk di mas par ayat teh naon sih hartosna wal Qur'anil Hakim. Paminu sebagai Yasin sabu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Digali apa maknanya? Dan tadi kami ibu masantren, kami kampus di pondok tahu mana-mana satu ayat apa artinya karena memang di pondok ada pelajaran tafsir tiap bumi. Tapi kan ibu ini harus tidak mungkin mundur. Kumaha tu carana bukanya lira melalui terjemah di bumi barinya sebulan coba di televisi. Sok berapa? Upami dina televisi madaan tang 2 jam, 3 jam teh meuni asa jam-jam. Tapi nah, upami ningali Al-Quran sampai 4 menit, 5 menit, 10 menit asa durang. Tunduk ngantuk. Karena di situ setan berperan, Bu. Setan teh parongkah upami katingali manusia bade ngaos Al-Quran beda jeung manusia lamun nonton TV cek setan teh diganggu geus anteng. Ari dina naonna? Dina TV mah tidak perlu berperan lah Bu, setan teh sidena. Cek setan teh keun we antep teh diganggu oge naon. Menikmati itu 2 jam 3 jam dengan istiqomahna nancep. Tapi ketika orang membaca Al-Quran namanya muka setan udah siap dengan naona, dengan jebakan-jebakanna. Mata teu aneh pamina we 3 menit, 4 menit terus ngawitan aduh abot mastaka. Karena emang di situ setan sangat persiapan Bu. Karena memang membaca Al-Quran pahalanya luar biasa. Pokoknya anu berhubungan sinan pahala ganjaran dirinya setan berperan Bu. Dina sholat gitu. Sangat luar biasa ngagoda. Bu. Karaos kan Bu Ibu. Kami nonton TV mah ini asa sakenak waktos teh. Tapi lamun ngaos Quran direret deui ke setengah jam. Tapi di TV mah sajam 2 jam mending nancep anteng. Itulah tahu. Ibu.
Anae mudah-mudahan we urang sing tiasa ngagunakeun Al-Qur'an teh sanes mengukur qiraah unggul tapi dimaknai diterjemahkan sehingga orang terang karena petunjuk dari Al-Qur'an. Fungsi kedua masih di Al-Baqarah 185 hudal linnasi wa bayyinatin minal huda. Apa itu wa bayyinatin minal huda? Penjelasan dari petunjuk itu. Jadi kajabi di Al-Qur'an jadi petunjuk oge kadituna aya penjelasanna. Sabada ditunjukkeun teh dijelaskeun. Kalau sekedar petunjuk kumpul tanpa bayina, tanpa penjelasan sok terkadang orang masih samar. Jika jami nuduhkeun di mana bumi kang jajang teh cek apa ditunjukkeun di ditu. Upami nyebat nasi di ditu belum begitu jelas. Di ditu teh di mana? Sabab nunjukna ka ditu. Sumping we bayina dijelaskeun tuh bumi na cetna warna anu pantona mayun ka anu itu bayina, itu penjelasan. Tidak cukup hanya hudan, tapi butuh bayina. Tidak cukup hanya menunjukkan itu saja tanpa dijelaskan lebih rinci lagi. Al-Qur'an itu fungsi kedua bayina. Bayina itu penjelasan atau diberi petunjuk baru dikasih bayina, dikasih penjelasan. Contoh Bu. Contoh dina Al-Qur'an ayat-ayat anu nguningakeun wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Eta teh hudan, petunjuk dari Allah. Wasari'u kudu bercepat-cepatlah, kudu gagancangan, urang Ciseureu, urang Nyantong, urang Nangora, ila maghfiratin mir rabbikum, untuk mencari ampunan, meminta ampunan Allah Subhanahu wa taala. Itu teh petunjuk hudan, ditunjukkeun ku Allah ngarah urang salamet jaga di akhirat teh kudu giru-giru kaburu maot, geura kudu minta ampunan, geus kolot teh kudu geus rajin di masjid, lain geus kolot teh beuki liwar. Eta teh hudan petunjuk ti Allah. Upades kagolongkeun jalmi anu takwa wajah natin ardu hasamawati wal ardu iddat lil muttaqin. Ngarah ari kene magfirah mangke dicawiskeun surga, sabab surga diperuntukkan untuk orang yang bertakwa, itu petunjuk. Kemudian di ayat selanjutnya Allah memberikan bayina, memberikan penjelasan. Orang bertakwa itu yang seperti apa? Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anin nas. Itu bayina. Allah menunjukkan ngarah bagja hirup teh kudu giru minta hampura ka Allah, tobat. Sabab surga legana surga teh sapertoskeun legana langit jeung bumi samawati wal ard. Eta surga teh dicawiskeun kanggo orang anu takwa. Nu kumaha anu takwa teh bayinahna sumping dijelaskeun nyaeta hiji alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Nyata anu tiasa berinfak yunfikuna fis-sarra'i dalam keadaan lapang, wad-dharra dalam keadaan sempit. Itu penjelasanna, itu bayinahna. Nomor kedua, wal kadhimina al-ghaidha, anu tiasa nahan amarah, nahan emosi, nahan nafsu ketika batur mitnah urang, ketika batur berbuat tidak baik ka urang, ditahan amarahna, ditahan emosina, henteu sarwana. Eta teh jalmi anu takwa. Wal 'afina 'anil nas, jembar dada lega panghampura, selalu membuka pintu maaf yang lebar-lebar untuk orang lain. Itu ciri jalmi anu takwa. Wallahu yuhibbul muhsinin. Sungguhnya Allah sangat mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Nah, eta fungsi Al-Qur'an teh. Mereka hiji hudan, mereka dua bayina. Ayat dina ayat musanes Allah ditunjukkan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, para pameget, para suami, ar-rijal aqwamuna sebagai pemimpin 'alan nisa bagi perempuan, itu petunjuk.
budak ditunjukkan ku Allah tah lalaki mah kodratna mimpin kade ulah dipimpin ulah ditunjuk ku awewe tapi pamegat mah kudu nunjuk ka awewe itu hudan kan hudan petunjuk ditunjukkan ku Allah bisi pabaliut peran istri peran suami dina rumah tangga teh diatur ditunjukkan ku Allah tah pamegat nu kudu jadi pamimpin istri anu dipimpin terasumping bayina kelanjutanana masih dina ayat eta kenapa pamegat maka diangkat pamimpin ku Allah wa bima anfaqu kusabab suami adalah seseorang anu wajib memberikan nafkah. Kenapa laki-laki diangkat sebagai pemimpin? Sabab wajib memberi nafkah. Teu aya istri mah wajib masih nafkah ka saroge teu aya ti ditu. Da fitrahna anu memberi nafkah mah adalah suami. Adapun istri bisa memberi sanes nafkah istri mah termasuk bisa membantu perekonomian suami. Ia petunjuk hudan diarahkan ku Allah ditunjukkan ku Allah tah pamegat mah lalaki mah kudu mimpin ulah dipimpin sabab lamun tibalik istri anu mimpin pamegat anu dipimpin dina sabali hadis tunggu kehancuran rumah tangga kumaha lamun aya terkadang Allah nitipkeun rezeki teh ka istrina qadarullah banyak kan Allah nitipkeun kasuksesan ka istrina, Allah nitipkeun rezeki ka istrina, ulah merasa barang gagah berege sehingga menghilangkan kodrat laki-laki sebagai pemimpin. Tungtungna istri merasa jadi pemimpin teu tiasa kitu. Sabab tos jelas pamegat mah satingkat derajat lebih luhur daripada istri anu salehah, istri yang baik meskipun Allah menitipkan rezeki yang banyak kepada istrinya akan selalu menghargai posisi suaminya sebagai seorang pemimpin. Ulah kieu asal kuring awewe nu bisa usaha sangeunana ka lalaki sehingga derajat laki-laki dihanap teu aya harga martabatna punten teu tiasa kitu mata kacida luar biasana seorang istri ketika Allah menitipkan amanah rezeki itu melalui pintu istri tapi istri eta masih selalu senantiasa ngajaga harga diri menjadi calon tetap memposisikan suami itu sebagai seorang pemimpin. Itu celah-celah kebaikan bagi seorang istri. Kaci dan cilakan namun istri dititipan rezeki walau karena pintu rezeki itu di rumah tangga itu sok terkadang Allah nyimpen teh aya di istrina gitu. Aya di calon mah sudah tentunya itu wajib tapi upami posisi aya di istrina saling maka kudu periode ngiring kajian begitu pilih Allah nitipkeun rezeki ka urang upami gaduh dasar agama kieu ulah merasa hebat sabab biheung lamun urang pisah rumah tangga jeung calon urang biheung urang dititipi rezeki ku Allah poa eta teh rezeki anu dititipkeun lewat pintu urang teh sabab aya na rumah tangga urang jeung janten calon laras ku kade sering abdi ngumping kajantenan Allah nitipkeun rezeki ka janten istrina sehingga istrina tiasa karina sukses teras babari usahana nanti melesat bisnisna kali janten carogena teu aya harga gitu sehingga posisi suami teh merasa teu aya harga dirina teh kusabab posisi istrina sangat merendahkan tadinya upami ridho suami teu aya maka ridho Allah oge bakal teu aya nauzubillah min anu nomor terakhir fungsi Al-Qur'an itu masih di Al-Baqarah 185 wal Furqan apa itu wal Furqan beda kang ngabedakeun antara benar dan salah, baik dan buruk sadayana ayat dina Al-Qur'an. Maka selalu kita tinggali urang Al-Qur'an teh ngarah urang teu kasasar di urang sehingga bisa ngabedakeun yufariqu bainal haq wal batil mana anu sae mana anu awal. Kartos itu insyaallah mudah-mudahan sing barokah manfaat faedahna. Secara garis besar biasa ditarik benang merahna tina kajian subuh ka 18 ieu
Simkuring meningakan hubungan antara Al-Quran, Ramadan, Al-Quran sinareng Lailatul Qadar. Nanging baca kabahas ku Lailatul Qadar insyaallah dina kajian bakal saking urang meningakan apa keistimewaan Lailatul Qadar dan amalan apa yang harus dipersiapkan menjelang menyambut datangnya malam Lailatul Qadar. Biasa dua mereka uningakan 4 hal yang istimewa yang berhubungan sinar Al-Quran. Oke, 3 fungsi Al-Quran an aya dina Al-Baqarah hiji 85. Yang nanggu sing janten ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jazakallahu khairan katsiran biasa jajan. Barakallahu li wa lakum wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.